Bismillahirrahmanirrahim. Am kaifa yarhamu illallah wa huwa muqabbal bisahawati. Karo musonif am kaifa rekumah yarhalu illallah ka Allah illallah ka Allah wa huwa bari ari anjeun muqabbalun eta anu ditalian bisahawati kun nafsu syahwat ngadegetan ka Allah leumpang ka Allah nyaeta ku cara ngalawan hawa nafsu. Ai nafsu teh salah sahiji musuh anu wajib kurang diperangi karena musuh-musuh nu opat. Jadi musuh penghalang kurang dina ngabdikeun diri urang ka Allah. Hiji aya opat, hiji dunya, dua nafsu, tilu setan, kaopatna nyaeta jelema. Kaya nafsu teh hiji musuh urang anu sulit dikendalikeun, sulit dina nganyahokeun kana tipu daya. Sabab nafsu mah aya di diri urang. Kan ari dunya mah bisa dijauhan, ninggalkeun ka dunya bisa dijauhan ku juhud mangkat kaleuweung urang. Ai nafsu mah teu bisa ditinggalkeun dan nafsu mah aya dina diri urang. Sehingga ieu nafsu teh kadang kasalahanana teu katingali salahna. Sesatna teh teu katingali sesatna. Da sabab aya nafsu mah aya di diri urang jeung diri urang sulit ningali kana diri urang. Lamun cek pepatah teh mah nya aya pepatah irem di ujung lautan teu katingali gajah di harapeun panon nya mah irem di ujung lautan maka tingali gajah harapeun panon teu katingali. Artina urang leuwih pinter dina neangan kasalahan aya di batur jeung kurang pinter manggihkeun kasalahan aya dina diri nafsu. Taeta nafsu teh sulit teh. Selama urang nuturkeun hawa nafsu, keinginan, kahayang, syahwat teh kahayang. Selama urang terus nuturkeun kana kahayang urang, maka selama eta sulit urang leumpang ka Allah. Sulit ngadeukeutan ka Allah. Usul rek marifat hese. Kan orang mah bisa nyebutkeun kabar bersombong bari diri dengan rasa sombong, padahal mah diri ge sombong. Kan orang bisa nyebut kabar teh akhlakna goreng, bisa katingali, tapi jarang orang manggihkeun ka urang kalah. Bisa orang menjelekkan, menghinakan orang lain, tapi sulit untuk menjelekkan, menghinakan diri sendiri. Thailand nafsu, STN. Jadi selama orang terus-terusan nuturkeun hawa nafsu, nuturkeun kahayang, maka moal bisa tah leumpang nasabab muqayyadun bitalian. Teu beda lamun jelema leumpang di talian sukuna. Jelema di talian sukuna tulisina leumpang hese. Maka carana lepas heula talina karek saleumpang.
hayang panu ningali kana perkara anu diharapkeun ku Allah pan kahayang hayang ningali perkara anu diharapkeun ku Allah dituturkeun ku urang. Selama urang nuturkeun kahayang mata ningali kana perkara anu diharapkeun kalau selama eta hese cara namun ketika orang aya perkara nu haram ditingali ulah ditingali tak seperti ngadeukeutan kalau leta hayang ngabohong hayang ngobrolkeun batur hayang ngahina jeung sajaban hayang pisan teh tak selama orang nuturkeun ka hayang leta pikeun ngobrolkeun batur maka selama eta sulit ka Allah teh carana hayang ngadeukkeun ka Allah mah heuh repeh eta teh aya perkara anu diharamkeun ku Allah aya kewajiban anu diwajibkeun ku Allah pan secara awam maka urang teu hayang eta teh dur waktuna datang salat subuh datang salat waktuna salat maghrib isya jeung sajabana pan secara rasa nafsu urang lahiriah watakna mah kan hese hoream kana salat teh hoream kana ngaji teh nuturkeun ka hayang jadi teu salat da hayangna mah teu salat pan nafsu ka hayang cek nafsu mah ieu teh urang teh ngaji nya tundunya hoream jeung sajabana dituturkeun tah ka hayang teh nafsu eta teh tah maka diturkeun eta ku teu ngaji eta hese numpang ka Allah moal marifat moal usul maka carana supaya urang hayang ngadeukeutkeun diri ka Allah teh leumpang kalau kan berarti leumpang berarti leumpang leumpang ka Allah mah ku menggekang kana setiap kahayang ejang sakelas urang mah tahan we tina perkara anu haram beda jeung kelas-kelasan muslimur anu luhur mah nu di goro-goro anu dipikahara nu dimeunangkeun ge diulah jang satahap urang ngadeukeutkeun diri ka Allah mah anu fardu we rapian hoream salat paksakeun kana salat da kahayang mah tos dipaksakeun eta ngadeukeutkeun diri ka Allah hoream urang teh ngaji hayang nama goler hayang nama sareng prekakeun pipi jeung sajaban dipaksakeun ngalawan kana kampung dipaksakeun nafsu teh tah maksakeun anak ngaji eta teh ngadeukeutkeun diri urang ka Allah karasa ke dekeutna lamun urang setiap waktu setiap detik setiap hari terus melawan kahayang panu dijaga panu teh kahayang ceulik dijaga cepilna kahayang letah dijaga tina perkara haram suku dijaga dina pengaram penyakit di hati aya iri aya dengki aya apa saja dijaga kurang sajaban maka dengan sendirinya mungkin orang ngarasakeun bahwa kedekatannya Allah karasa karena aya bahasan jauh di mata dekat di hati walaupun jarak anu sakitu jauhna kadang ngarasa deukeut aya dina hati teh walaupun menjarak jauh tapi asa teh karasa tah lamun misalna urang terus-terusan terus mujahadah ngalawan kana nafsu urang maksakeun kana kapakuan ninggalkeun kana kamaksiatan tah eta lah cara ngadeukeutkeun diri kalau tangke karasa indahna karasa gerak gerik urang teu ditingalikeun ku Allah karasa obrolan urang teu diperhatikeun ku Allah karasa bageurna Allah karasa perhatikeunna Allah karasa teu beda urang merhatikeun
nya kolot karasa bagerna kolot ka urang karasa nyaah kolotna ka urang karasa perhatian kolot ka urang karasa ku diri tak kemana urang mujahadah dina ngalaksanakeun kaparluan maksakeun ninggalkeun masyarakat karasa tah sifat-sifatna Allah teh Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Kudus Salam karasa kana As-Somadna karasa As-Samana karasa Al-Basarna karasa Kudrot irodot teh karasa kana diri teh nah sawangna da sabab geus leumpang ka Allah leumpang aku maksakeun diri tadi kana kaparluan berat sholat teh berat ngaji teh berat dari napaktana hese jelema loba jelema nu ninggalkeun kana sholat dalam secara logika makan sholat teh teu hese ieu 15 menit kudu 3 menit sholat tepatna 10 menit ge beres ngan masa Allah hese jelema jangan sholat urang ningali kana ngaji teh capek teu kudu ngarit teu kudu ngagebot teu kudu kumaha beda jeung gawe ge di luar pan aya musik malam anu gawe teh di pabriknya pan eta teh awak teh aya ngaji mangge yuk kapunon daya beratna itu beratnya ngaji nah sama sabab nafsu tang maka carana teh daek kudu dipaksakeun nafsu kudu dipaksakeun mun urang ningali jelema anu angkat barbel binaraga anu sok make naon teh beusi teh angkatan beton angkat-angkat gitu panamun kurang kan tekaduga teh tapi kumanana mah kaduga teh anu pikeun ka 100 kilo barang kilo kan diangkat kemana kurang kan tekaduga kunaon kurang kaduga kumana tekaduga sabab manana mah sering da mayana ngangkat pikeun ka barang puluh kilo teh lain sakaligus mimiti datang masuk ka angkat kaduga lain mana ge tim leutik heula tim leutik diajak urang pikeun ka diri pantan leungeun teh pernah abdi ngalaman tah asup ka binaraga mayat selama saja 25.000 makalah tetep lain kalakan sehat kalah tidak sok cobaan nya man ieu leungeun teh nya cek rit 100 kali ame sehat awak lain sehat jadi awak gawe di luar kepanasan sama ngadus teh supaya sehat ngesangan mutara gawe kudu manehana gawe kepanasan lain sehat geuing nya bener teh anu mangkat ka sawah mangparman teh mangarit kajaban serut nang barakareun sampai mah serut banyak sehat kan awak cuma panggil seger jangan anu can karang ngarit mah kudu ngarit atuh jadi awak nu aya nah kudu gitu sabab mangbar manis biasa sering sehingga pekerjaan teh geus teu karasa seorang binaraga anu ngangkatan puluhan kurang pun mah awalna mah teu langsung bisa awalna mah jadi awak jadi kana leungeun jadi kana ieu lain kalaka ieu nyeri awak teh dulu dipaksakeun 2 poe dipaksakeun minum pikeun ka mayana kan tah nafsu ge sapertikeun eta salat berat urang terus istiqomah tong nepikeun ka minimal urang yang target bahwa urang salat teh 5 waktu teh loba anu bolong saja menangin target aing sabulan tong pikeun ka bolong ya terus we diistiqomahkeun insyaallah teh salat mah berat ya aing geus biasa mah nya engke dina maksiat ya panon hese urang teh teu ningali kana perkara nu teu hayang ningali teh nu diharamkeun teh untuk awal mah berat lieur kana sateh ngelek ngan lamun misalna urang terus istiqomah kieu teh kudu namun dina kitab Sirajul Tholiman dijelaskan nafsu teh jiga hewan buas hewan pangbuas hewan naon singa nya buaya
pan raja hutan teh kan singa. Eta singa ganas eta manggih jelema beak di darat teh. Tapi aya singa sakitu gagana tapi tinggal di sirkus. Nya bener teh. Da dititah niat nya daekeun manehna. Nurutlah intina. Lumba-lumba sarua kadang aya buaya bisa zaman hewan-hewan buas anu memang sangat berbahaya tapi dididiknya ditaklukkeun takluk tanapsu nu aya di urang ge lamun diumpamakeun mah singa teh atuh buas saya dikendalikeun kan namun dengan seureuna waktu urang istiqomah terus urang mujahadatun nafsi mun tadi mah katbar aduh nyeri amun nu can tara gawe uluy gawe kana baonan aduh jirawak paksakeun nya moal motor engko nya anu kono awak nyeri hari pertama terus paksakeun hari kedua kitu pikeun ka pada nyatana engke mulai terbiasa ngecor teh aya ngecor atuh nu tara biasa ngecor mah seureut ngecor make alat manual atuh karek barakali paculan 5 kali 10 paculan mah cangkeng panas. Beda jeung mun ahlina mah Mang Dawon. Ningali eta Mang Dawon ngecor ngadu coran terbasa ngajak kuatan. Urang teh ngajaran da kitu nama teh jauh beda ieu cek urang. Ih karek 10 paculan cangkeng kok ngeri. Haneut. Nah sabab geus terbiasa. Geus terbiasa. Kan nafsu kayak gitu. Jadi orang berpikiran sia eta mah salat narajin, ngaji narajin, wiridna ngajin, tahajud narajin, duana rajin. Lain bisa gitu telan lain tina sebab langsung bisa lain mana kan karek dihandap pula mana. Ya, akan lamun jelema masantren jelema mau keluar pasantren pan di pasantren jadi kita teh. Lamun teu berjamaah dicepret, tinggalin salat dua dicepret, tinggalin salat dicepret, lamun teu ngapakeun disetrap, dikeum saja bahkan pikeun ka di tasik main penjara sagala. Dipaksa urang teh. Mun jam tengah 4 teh udang teh atuh di Bandung. Dipaksa teh selesai mulai terbiasa tah. Atuh 10 tahun didikna. Lain kahayang cuma dipaksa digeder gitu kan. Nah, kayaknya lamun misalnya orang terus dina kaparduan sholat karasa berat dipaksakeun. Lamun misalnya orang sholat fardu mung karasa berat, baikeun kana ngalakukeun sholat sunat, itu cara. Misalnya orang sholat fardu karasa berat ya, tambahan bebanna. Tambahan qobliyah badiah. Sehingga lamun qobliyah geus bisa, tahajud geus bisa, geus diyakini tah fardu pasti hafal. Carana nah kete nu sering dibahas dina baheula-baheula masalah tentang pelatihan nafsu aya nafsu amarah lawam muli mutmain arodiyah mardiyah kamilah level tadi lamun masih kayak di bawah ngaji guru buga masih di bawah sholat guru buga ini kebetah di bawah kan ibadah berarti kita nafsuna masih kayak nafsu amarah kita masih kelas bawah ya lamun masih kayak nafsu itu iya tingkat keselamatan di akhirat ieu minim ieu dan naik kana lawam nafsu anu geus bisa naon ngaranna teh geus bisa ningali karena kesalahan diri lawam jadi geus teu bisa nyalahkeun batur lawam jadi ketika batur trek masih ada kieu ningali ka urang sarua kalau parah itu bisa lawam geus bisa mendeteksi karena kesalahan diri itu lawam lamun misalnya sering dibakar semua urang aya iri aya dengki aya apa kabatur
hayang dipuji, hayang dimuliakeun, hayang karasa teh tadi teh sombongna karasa itu lawan mana engke kana mulhimah sampeyan pikeun kana ka mutmainah tah amun nepi kana nafsul mutmainah eta lah tingkat aman pertama aman tah tina mutmainah artinya geus di surgaeun we mutmainah. Naon mutmainah teh lamun dibangun itu teu burugan geus nyaman we kitu tentrem we. Di bawah wirid di bawah tahajud teh lain kalakah kubuh, lain kalakah hariku jadi nyaman di bawah wirid teh nyaman. Adem nikmat, indah, damai. Subhanallah, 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 subhanallah. Terus ya tekarasa ada tekarasa nasab indah. Eta mutmainah. Dina ngaji sarua kitu dina ngaji teh seureut ngaji teh. Mun amaro apa eta teh kan awak Korea anu geus mutmainah ih santai we ada ngarasakeun kaidah. Dina berbagi contoh mun aya duit teh maena berbagi teu ngarasa rugi nya mun aya anu buku maena bisa nolongan indah dina berbagi teu ngarasa rugi. Urang berbuat baik kepada orang lain karasa indah misalnya batur buku pertolongan urang tanaga urang dibere disupport sajeuna karasa teu karasa rugi. Kan biasanya kan rugi aing capek belum aing capek sia ngeunahna tah berarti ieu masih kena amal. Aing mutmainah mah teh kitu. Kan cekana ge khairun nas afahum linnas panghade harina jelema nyata jelema nu pangmanfaatan jeung jelema batur. Urang teh teu bisa kebaikan atau kebaikan ka batur teh atuh kunaon cara kana rata-rata kan silimun jelema nu ieu mah mun amaroh keneh mah kan rugi teh rugian jelema teh. Nya rugian embung gitu ngalamun jeung perkara anu kira-kira baturna urang ripuh. Anu geus mumana teh kitu justru mana ngalakukeun jeung perkara anu kira-kira dirina teh manfaat jang batur. Lamun misalnya di jalan teh ieu di jalan yo baralak mana sasapu aya pisan aya rating dibersihkeun. Mun nanya aya nu bersihna jalan siang ngalewat hungkul tah mutmainah mah moal kitu moal. Masa ngarasakeun kaindahan. Indah we kitu tah Gusti mudah jadi pahala kieu ka imam ka Gusti dibere pahala da Gusti ge bener. Kan saura kanjeng Nabi ge khairunas angqom linas. Mudah-mudahan abdi sing jadi jelema nu panghareup-hareup Gusti kitu teh. Batu teh ngarasakeun nyaman ku perilaku urang, ku obrolan urang kieu tah mutmainah geus kitu tah. Lamun misalnya boga duit teh aya jajan teu pemikiran mana mah untuk bener kumaha yang mangeunah teh ih ngeunah we kita kubagian teh tara mikir kiduan masalah sabab nafsuna geus teu mutmainah tah eta teh teu langsung bisa mimiti mah urang teh mere teh ya mere ka batur asa berarti mere teh kendaya sakali mah 2 kali berat kan 3 kali terus saya biasa dengan sendiri nah berbagi teh karasa berat boro-boroan blok gitu mereka jadi dilatih nyesal pundur mau terus itu teh mimiti mah orang teh mereka batur teh berat teh kendali mimiti mereka diajar kadua na paksakeun deui berat kene terus dilatih dengan sendiri nah aku sering urang berbagi kita berbagi teh jadi watak sorangan teu berat teu ngarasa rugi dieuna ngan ejang pemula orang diajar berbagi berat memang berat kaeta jadi intina mah nafsu mah kudu dilatih sagala rupa kudu dilatih mengurangi kalimat muhkiannya nah Facebook nah rekam kita berapa kan bisa tapi tidak mungkin ayah masa-masa sulit maksa ke barajam kiu Korea saja
diulik jadi bisa terus terlatih segala hal berbeda pas nampilin kita dipaksakan ya entah perlu mujahadah gitu ya mujahadah beras hotel ayu geus kakuasai mah moal geus kakuasai jadi angkai payar halu inallah wa huwa muqabbalun bisawat derek kumaha urang numpak alasan urang masih nuturkeun kana kahayang urang jadi jang tahapan anu masih kene parduna rapi anu lapar anu masih kene sulit ngalakukeun ninggalkeun kana kamaksiatan mujahadah eta dekat alam maksakeun diri kana ibadah maksakeun diri ninggalkeun maksiat itu cara ngadikeun diri kaum anak masyarakat panon, masyarakat sepil, masyarakat petang, masyarakat katnya, masyarakat suku, masyarakat lengan, pakai kabel dari tahan. Mereka dengan sendirinya bisa. Boga target. Itunya jadi kesimpulannya lamun urang hayang ngadikeutkeun diri ka Allah paksakeun karena ngalaksanakeun kafardian paksakeun ninggalkeun kana setiap anu dilarang ku Allah